Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Guru urang sadayana parantos aya di ieu masjid. Pangawasan sakedap deui di kawitan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wal malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrafil abdi mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajwajihi wa dhurriyyati wa ahli baitil kiram lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila al-qubur minal muslimin muslimat wa mu'minat abaina ummahatina wastadina wa jadatina wali amamina wa amatina wal ikhwanna wa akhwati wa masyaihina wa fuqahina wa ulamaina wa satidatina wali man haqqun alaina khususan ila gufnabuhum al-fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Liyasi maqasidina wa li salamatina wa li qada hajatina wa li thubuti imanina wa li sihhati wa syifa maradana wa lissolai abdan wa balitna barakatil umil Qur'an al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La maujuda illallah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah.
minallahi narjul ghufra. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim, wa anta ni'mal mu'nim. Amin ya Allah. Para sepuh paruri pangawasan sadayana, lungguti payun urang sareng deui urang ngesyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina sonten ieu urang masih tiasa dikeresakeun ku mantenna urang tiasa hadir di ka ieu majlis. Narga urang ngalaksanakeun tiantos kewajiban urang buktosna tawallami anu kamudah-mudahan riung kampal urang nasatieu urang kaimna ridho rahmat. Oke, magrul subhanahu wa ta'ala. Oke, urang mudah-mudahan pungalangkungan nalupi derasan-derasan urang sadayana. Allahumma farin ilmu anu mangpat kuna sadayana. Oke, hidat topik kena sehingga urang tiasa langkung ningkat dina kataatan kamantena. Salat miwasalam bang mudah-mudahan terasa meras ulempakeun ka junjungan sadayana Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka keluarga para sahabat tabi'in tabi'atna sinarang umat mantena terasa meras turut tumut ngalaksanakeun ajaran jeuna anu kalebet urang sana mudah-mudahan diangkeun umatku mantena. Membiasa saku acan ngalajengkeun hancapan deresan urang sareng ade urang ngadua kalau subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan narupin wajantan pamaksa dan pamaksan urang sadayana bahwa pamaksa dan duniawiah, pamaksa dan uhrawiah, pamaksa dan pribadi urang, pamaksa dan kulawargi, pamaksa dan para putra urang, pamaksa dan oke kemasyarakatan mudah-mudahan warga gampilan kalancar kula subhanahu wa ta'ala kangopi jalanana pisyaratanana kan mudah-mudahan non rupi anu pimaksa kurang sadana yang ngadukun kula subhanahu wa ta'ala kalayan ayak dinari domantun wadik-wadik urang anu na wakos aina anu pasian musibah cocok itu damang kula subhanahu wa ta'ala supaya itu damang anu panyawatna dimana ayana bos sepuh, bos anom, istri pamagatna, sanua di kampung Leuseung teu daramangna satia mudah-mudahan sebab teu daramangna farika sabaran katawakalan ka subhanahu wa ta'ala ka mudah-mudahan enggal di sakri sakuma biasa bihar ka subhanahu wa ta'ala. Atuh para putra putri urang anu jeung ngalaksanakeun tobelmi di miatolabna bonus sakola ni pasantren mestalimna mudah-mudahan dina sebab tolabna ipan kagampilan kalancaran kasehatan ge kacerdasan kula subhanahu wa taala paparin ilmu anu seueur manfaat masalahna akhiratna mangkat di pribadina mangpat ka kulawargina ka tatanggina sinareng mangpat ka kaum muslimin simat sadayana ilmuna tiasa bekal pangaranjeuna tiasa ibadah kula subhanahu wa taala urang gen sami para ibu para bapa anu sami urang ngareuyeuh ngalaksanakeun tobel leumi dina setiap pangosan mingguanan atuh sasihan mudah-mudahan urang paparin ilmu anu mangpaat subhanahu wa taala kadah topik timantenna sehingga urang langkung tambih ningkat dina kataatan kula subhanahu wa taala. Naraga urang seuna ngalaksanakeun sabitiar para suparori sadayana di maya kasabna kon maya kasabna Allah Subhanahu wa taala anu buru anu dagang anu tani anu padamal di lembur di panyabaan mudah sebat kasabna kepan kagampilan kalancaran kesehatan Allah Subhanahu wa taala paparim lik rizkian waseur halal di kabarokahan atuh urang tiasa ngalaksanakeun tasyakurna. Waru-waru urang ibu muslimah anu wakos aina juga kandungan di ban ayana sabenu ngandungna belusus anu di kampung Leuseung teramin pas ayana tercatat dia ibu Ika, ibu Seni, ibu Nurhayati, ibu As, ibu Tita, ibu Anis, ibu Teti, ibu Ai, ibu Ulpa, ibu Yani, ibu Mimah mudah-mudahan sanu parsi sebat neme mudah-mudahan aranjana sebat ngandungna aya dina pangraksa Allah Subhanahu wa taala diraksa dijaga anu ngandung seni kandungna atuh dina kasehatan
Disatkeun anu ngandung sanda kandungna atuh nu waktos ngalahirkeun mudah-mudahan pan kagampilan kalancaran kasalamatan ka Subhanahu wa taala. Salamat anu ngalahirkeun, salamat anu dilahirkeun, oge mudah eta murang kali dijantenkeun jalmi sholih saleh sadaya. Atuh anu tiasa nipasian keturunan kula Subhanahu wa taala, mudah-mudahan enggal dipasian keturunan kula Subhanahu wa taala anu ayeuna sholih sholihah. Kanggo arah ka urang para ngantunkeun mun karomatullah ibu urang sadayana, sepuh-sepuh urang, wari-wari urang, tatang di urang, buruk urang, kaum muslim muslimat utamina anu parantos ayeuna open ieu masjid karuhun aya di wilayah Picung dieu kajo Medi ak Bapak Iso nenemi mudah-mudahan aranjeunna di alam barajah narido urang Allah Subhanahu wa taala ditampi amal ibadahna ya pun teu dosa perdosana teras temeras dina rahmatna di Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niat al fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan doa yang dijabah ku Subhanahu wa taala. Para ibu, para pengasuhan sadayana urang ngeras gandihan saderesan urang ngalang majeng kana deresan anu sanes. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ari hiji pasal. Yajibu wajib alaman kajalama waqaat anu tumiba minhu tisi jalama naon ridatun ayeuna murtad al-audu balik poron dina pada harita ilal islami kana islam binutki kalawan ayeuna ngucapkeun bisyahadataini kana dua kalimat syahadat wal iqla'u sareng ngalaan tanyabut amatina perkara waqaat anu tumiba bihi kasih jalama aridatu tina pangurtadan wayajibu sarang wajib alaika sijalama wayajibu sarang wajib alaika sijalama anadmu ari nalangsa alama kana perkara sodaro anu geus bijil saudara anu geus bijil itu perkara minhu tisi jalma wal azmu sareng ngajam sareng ngamaksud ala alla yauda kan yen moal balik deui si jalma limislihi kana misilna itu ayeuna murtad ya. Wa qada uma sareng ngodoanana perkara wa qada uma sareng ngodoanana perkara patahu anu geus
lepot itu perkara. Minal wajibati tina pirang-pirang kewajiban. Nal wajibati syar'i tina pirang-pirang kewajiban agama. Pitil kalmudati dina itu waktu. Pitil kalmudati dina itu waktu. Pailam yatub maka lamun teu tobat si jalma. Pailam yatub maka lamun teu tobat si jalma. Wajabat maka wajib istitabatuhu dititah tobat nasi jalma, dipiwarang tobat nasi jalma. Wala yukbalu sarang ma ditarima minhu tisi jalma ilal islamu, kecuali ayeuna tos lebat islam. Ilal islamu kecuali ayeuna islam awil qatlu atawa ayeuna dibunuh. Waya abdulu sarang batal biha kusabab itu murtad somuhu puasa nasi jalama. Watayamu sarang tayamum nasi jalama. Wanikau sarang nikah nasi jalama. Qobla duhuli samemeh asub. Kobaru semena ngaduhul. Wa kadang satu deui badahu sabada itu ayeuna duhul. Ilam ya'ud lamun teu balik deui si jalma ilal islam kana islam. Pil idati dina waktu ayeuna idah. Walaisu sarang teu sah. Naon akdu nikahi akad nikana si jalma. Watahrimu dabihatu sarang haram. Naon dabihatu pepencitan si jalma. Walayarisu sarang ayeuna henteu ngawaris si jalma. Wala yurasu sarang henteu diwaris si jalma. Wala yusoli sarang ulah disolatan ali si jalma. Wala yugsalu sarang ulah di mandian. Wala yukpanu sarang ulah di bungkus. Walayu depanu sarang ulah dikubur. Wa mahlu ari haratana si jalma. Fa'un eta janten harta fa' harta PT anu balik kanggo ayeuna umat Islam itu. Astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Para sepi pangosan sadayana saatos dipayun ayeuna urang ngajelaskeun dina perkawis ayeuna murtad. Oge babagian murtad anu tilu. Murtad itiqad, murtad ayeuna pagawean sareng murtad ucapan.
pasal salajengna nyaeta hukuman-hukuman kanggo jalmi anu murtad itu. Tipayun mantelakeun bagian-bagian murtad aida mah hukumanana pikeun jalma anu murtad. Paslun yaji pasal yajibu wajib ala kulliman ka setiap jalma itu. Wajib ka setiap jalma bade istri bade pamaget itu. Waqaat minuridatun anu tiba teta jalma pamurtadan anu bijil teta jalma nyaeta murtad. Wajib ka setiap jalmi bade istri bade pamaget anu parantos ngalaksanakeun pamurtadan. Boh pamurtadan itikod atangi pamurtadan ayeuna padamelan apa yang pamurtadan ucapan itu nalika jami parantos tumiba kana pamurtadan boh ngalaksanakeun murtad patekadan boh ngalaksanakeun murtad padamelan atangi murtad ucapan maka wajib kamu eta jalma al-audu balik deui. Balik deui karena paoron pada harita keneh. Dina waktu harita keneh teu kenying ayeuna didagokeun gitu. Ilal islami karena agama Islam wajib engal-engal kedah wangsul deui karena agama Islam itu dina pada harita keneh teu kenying ayeuna didagokeun ayeuna ditempokeun gitu. Angkewen tek Islam deui mah itu bulan hareup tah teu kenging kitu tapi engal-engal nalika tos terjerumus ngalaksanakeun pamurtadan engal wangsul deui kana Islam dina waktos harita teu kenging ayeuna ditempokeun isukan we ah Islam deui mah atawa kawen mingon payun atawa kaeh naon sasih payun tah teu kenging kitu tapi kedah paoron paoron teh pada harita keneh teu kenging ditempokeun teu kenging didagokeun. Da bahaya upami naon mah upami aya naon didagokeun mah kumaha upami kabujeng naon maot kitu. Kantena ke mingon enjing lah rek Islam deui mah kumaha upami naon kabujeng maot pan cilaka nya cilaka bakal naon bakal kekal dina narakana margi naon aya maot dina kayaan teu dina kaislaman mata kedah engal-engal paminawan parantos ayeuna terjadi ayeuna ngalaksanakeun pamurtadan teh engal-engal kedah wangsul deui kana agama Islam pada harita keneh ulah didagokeun kitu. Kumaha balikna ka Islam teh nyaeta binut ki bisahadateni ku jalan ngucapkeun kana dua kalimat syahadat kitu. Balikna kana Islam teh nyaeta ku jalan eta jalmi engal-engal ngucapkeun deui kana dua kalimat syahadat kitu. Diucapkeun kitu, ditalapudkeun, dilapadkeun. Henteu cekap dina mana hungkul, teu cekap. Adina mana we naon digerenteskeun tah henteu cekap tapi kedah ayat talapud kedah aya naon ucapan ngucapkeun dua kalimat syahadat syahadat ka Allah sareng kadat ayeuna ka Rasul gitu. Ucapkeun dua kalimat syahadat teu kenging ayeuna teu cekap mung syukur dina mana hungkul gitu. I paeak pi dina no dina manah mati kedaya talapud binut ki pan binut ki ku jalan diucapkeun
Ya moal hasil eta naon balik kana Islam upami teu ngucapkeun kana dua kalimat syahadat kada diucapkeun itu. Lan ah teu kada disaksian kan. Sok jenaus engalan naon ngucapkeun dua kalimat syahadat itu. Ngalen ngucapkeun di kana dua kalimat syahadat itu. Di kada engal-engal naon teh ayeuna balik di kana Islam na teh ulah ditempokeun ulah didagokeun ku jalan ayeuna ngucapkeun dua kalimat syahadat. Lagi syaratna teh kitu nyaeta ngucapkeun dua kalimat syahadat kedah ayeuna aya talapud diucapkeun ulah dina manah kitu. Kaiji tanya eta kedah engal-engal balik deui kana Islam gitu. Bari poron pada harita keneh engal-engal. Pangitos naon mah sadar itu. Sadar naon panam. Tapi urang naon urang apal si eta teh ngalak pamurtadan. Na mati kitu gawe eta teh naon ba murtad eta teh matak nimbul naon ayeuna kaluar tina naon Islam. Pangitos urang naon menakan jami itu nya. Anu non ngalaksanakeun pamurtadan itu bahwa pamurtadannya pamurtadan non pada melan pun atau ucapan dan itu kuat bantu kauning aku urang itunya jami teh naon kadon ayeuna ngucapkeun lapad-lapad anu nimbulkeun murtad urang uninga engal naon ayeuna wartosan engal wartosana kitu cariosan eta cariosan murtad anu nimbulkeun murtad sok engal naon ayeuna balik kana Islam deui engal ngucapkeun kalimat syahadat wal ikla'u an kulli ma waqa'at bihi ridatu oge nyabut ngalaan ninggalkeun lamun urang nya ninggalkeun iwan tana nyabut tina setiap perkara anu ayeuna bijil eta jalma pamurtadan naon rupi nu dilaksanakeun tina pamurtadan teh sok kantunkeun upami teh manon patekadan urang nekad aya naon kamangmangan din ayana Allah tah eta teh kedah kantunkeun upami naon ayeuna urang pada malan urang panah urang sujud ka makhluk eta pan murtad pada malan kantunkeun paminan urang ngucapkeun manggil ka batur anu saagama jeung urang dipanggil kafir kantunkeun non rupi anu parantos dilaksanakeun tina pamurtadan eta teh kedah dikantunkeun ecagkeun ulah naon aina teras-teras naon-naon dilaksanakeun. Ngucapkeun dua kalimat syahadat tapi eta pada melan teu dikantunkeun ah sarua jeung bohong we na teh eta. Jadi ikhla kadua kedah aina kubalikna teh itu kedah naon ikhla kedah nyabut kedah ngantunkeun kitu lah. Tina setiap perkara anu bijil teta jalma pamurtadan naon rupi anu tos dilaksanakeun hal-hal anu matak nimbulkeun murtad anu pernah ku dilaksanakeun ayeuna kantunkeun upami teh mah itikad nekadkeun kana kamangmangan ayeuna Allah sok ulah aya deui dina hate teh yakinkeun wen ulah aya naon kamangmangan gentos ayeuna ku kayakinan yakin Allah teh aya. Paminon ayeuna parantos ngalaksanakeun murtad pada malan sapertos ayeuna naon ayeuna sujud ka anak ka makhluk tah atos balik kana Islam mah kantunkeun ulah sujud deui ka makhluk kitu. Ku pamit naon ngalaksanakeun murtad ucapan sapertos naon manggil ayeuna kafir ka jalmi anu sagama jeung urang atos ngucapkeun dua kalimat syahadat mah sok naon kantunkeun ulah kitu deui tah kitu ikhla berarti naon kedah nalaan kedah ngantunkeun itu tina ayeuna naon rupi anu pamurtadan itu. Wayanjibu
sarang wajib deui kaeta jalma teh sarta eta naon ayeuna anu para secarioskeun tina yen lebet Islam deui ku ngucapkeun kalima syahadat teras ngantunkeun atos dilaksanakeun wajib eta jalma teh ngalaksanakeun ayeuna nademu aya penyesalan alama sodaro minhu aya rasa penyesalan dina manah teh ngarasakeun kaduhung gitu tos ngalaksanakeun kitu kaduhung tos naon ayeuna nekadkeun kitu penyesalan kaduhung tos ayeuna ngalaksanakeun pada malam nunimulkeun murtad kedah aya nademu aya ayeuna penyesalan pan dina syaratna tobat teh kitu aya ayeuna penyesalan aya ayeuna nademu urang ngaraseng ayeuna kaduhung kana rupi perkara anu geus dilaksanakeun tina dosa kitu kedah aya rasa urang naon ayeuna penyesalan tah jalmi murtad geun kitu nalika tos naon ayeuna ngantunkeun tina pamurtadan nu tos dilaksanakeun teh aya manahna rasa nyesal rasa kaduhung gitu aya naon kaduhung penyesalan sarat tobat teh itu karena naon kaduhung sehingga naon upami aya rasa penyesalan itu bakal teh rasa naon sedih teh nya sedih oge wal azmu ala aila yauda bimisli oge kedah ngamaksad kedah ngajam mual balik deui kana misil anu tos dilaksanakeun dina mate aya rasa penyesalan oge aya maksud ngajam moarek balik-balik deui moarek sakali-kali deui ngalaksanakeun gitu anu sapertos entos dilaksanakeun kamari mual rek wani-wani deui ngalaksanakeun pamurtadan eta kan syarat tobat di kada aya penyesalan kada aya ayeuna ngajam kada aya maksad gitu maksad mual balik deui kana ayeuna pamurtadan da gitu pan kitu kan syarat tobat bakal naon ditampi naon tobatna insyaallah upami naon jameres naon eta teh kada naon rasa tina ayeuna sadar heula gitu. Upami teu sadar mah itu bakal jong jan wen teras jaminan upami teu sadar mah itu bakal teras-terasan ngalaksanakeun ayeuna pamurtadan atawa naon maksiat upami daya naon kasadaran dina mah lamun tos yeuh sadar ye teh lepat ye teh naon ye teh padamelan lepat sadar engal naon tobat engal wangsul kana jalan anu leres pantobat teh kitu arruju pan balik deui kana jalan naon anu leres eta tobat nalika salah urang salah naon jalan itu sadar nage ka dieu jalan teh pangitu sadar mah engal balik deui naon kana jalan anu leres itu urang reka singaparna nah kalakah ka dieu jalan teh nah, berarti bakal engal naon urang balik nuju jalan leres itu kada asa tamun teu sadar mah bakal jong-jong wen kitu bakal taigen kedah sadar eta jalmi teh sadar yen ieu teh naon lepat teras naon ayeuna balik kana jalan leres teras kedah aya naon penyesalan oge kedah ngajam kana moal ngalaksanakeun deui gitu. Para pangsan sadayana.
Nalika jaminaon ayeuna anu ayeuna naon kapir teras naon lebat Islam teras naon tobat na kakupuranana bari naon ayeuna reres tobatna eta nya insyaallah bakal naon bakal ayeuna dihampura itu lamun panon ayeuna parantos leres naonana ayeuna tobatna terus naonana nobatan ta dosana bakal dihampura kalau subhanallah upami naon pan teres mah tobatna itu seurang naon yakin itu urang naon yen Allah mah maha luas ayeuna pangampurana gitu. Ulah naon urang ulah putus sarepan ulah putus asa tina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Da urang lanes-lanes nanungkul. Sanes ayeuna anu murtad unggul da urang geun pang urang teu ngalaksanakeun pamurtadan kitu nya. Da diraoskeun itu. Rumaos urang salaku naon jalmi anu seueur naon kalepatan itu. Teteh kedah sang urang geun naon urang ayeuna naon tobat teh itu nobatan tina naon tina dosa-dosa terus naon dilaksanakeun ku urang gitu. Ah da yeuh mah keur jami murtad hungkul tapi sanos urang teu ngalaksanakeun hal-hal anu matak nimbulkeun murtad tapi urang geun kitu ari masalah tobat mah kedah da urang teh rumaos jalmi anu teu weleh ngalaksanakeun ayeuna padorakaan gitu. Maka sok naon ayeuna ulah putus sarepan, ulah putus asa tina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Da langkung luas magfirah Allah itu. Tibatan dosana ayeuna makhluk gitu. Asalkeun naon urang ayeuna reres naon tobatna, urang reres ngun pangampurana, Allah bakal naon siap naon ayeuna mukakeun pintu ayeuna pangampurana gitu. Margi naon bahaya upami naon ayeuna kurang diantepkeun gitu nya, dinaonkeun dosa urang. Sanos ayeuna naon dosana alit gitu nya. Tapi teras-terasan kurang teu ditobatan, teras urang dikeureuyeuhkeun bakal naon bakal ngagedean kitu. Geningan la sogirota ma'al islor wala kabirota ma'al istighfar. Teu aya namina dosa alit upami teras dikeureuyeuhkeun mah bakal janten ngageungan numpuk. Teu aya dosa ageung upami naon ayeuna dit istighfaran mah bakal ayeuna dihampura ku Allah. Dosa alit dikeureuyeuhkeun kurang teu dinaon tobatan bakal ngageungan. Dosa ageung tapi kurang ditobatan insyaallah bakal ayeuna dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Maka urang teu kenging ngantep atau nanana urang tina ayeuna dosa sok gitu. Setiap naon urang tos beres sholat atau urang naon nyuhunkeun pangampura ka Allah Subhanahu wa taala. Salajengna wajibu sarang wajib deui kaeta jamil murtad teh qada uma patahu min wajibati syar'i. Kawajiban pikeun anu murtad nyaeta ngodoan perkara anu parantos dikantunkeun ku eta jalma murtad tina kawajiban-kawajiban agama. Pitilkal mudah dina waktu itu murtad. Nalika waktos murtad ngantunkeun kawajiban agama itu. Eta teh wajib dikodoan upami murtadna sadinten nya sadinten sawengi ngantunkeun naon salat 5 waktos berarti eta salat 5 waktos teh kedah dikodoan gitu sokor pami naon ayeuna murtadna teh dinten naon sasih Ramadan
sasi Ramadan, saum nateh kedah dikodoan. Jadi kewajiban-kewajiban agama anu dikantunkeun dina waktos murtad eta teh wajib dikodoan. Aslamun murtadna sakumaha samingon sadinten gen parantos 17 rokaat ena samingon sok wenon kalikeun kodoan eta salat nu dikantunkeun gitu. Bade saumna, bade zakatna tentunya wajib dikodoan. Pikeun anu murtad mah margi naon ayeuna da anu murtad mah teu naon teu sah da dina waktu murtad mah teu sah ibadahna berarti kada dikodoan oge mangrupikeun eta mah takjiran hukuman ti Allah Subhanahu wa taala upami jami anu kafir asli mah kafir asli kafir anu naon asnaon amelas itunya teras lebat Islam teu wajib ngodoan kewajiban agama nu kantun dina waktos naon kafir henteu aya jalmi anu agama-agama anu ayeuna Nasrani teras naon lebat Islam teu wajib ngodoan naon ngodoan salat itu margi naon eta mah parantos kafir asli ti dituna ari nu murtad mah asana Islam teras ngalaksanakeun pamurtadan berarti nalika lebat Islam deui teh wajib dikodoan eta mah eta naon geunon mah mangrupikeun takjiran hukuman yaitu hukuman wajib naon dikodoan nangrupi kewajiban boh salat boh saum lamun dina Ramadan naonana ayeuna murtadna boh ayeuna naon zakatna wajib dikodoan tak berat eta gitu. Pailam yatub upami henteu tobat eta si jalma min nafsi tina dirina wajabat wajib istitabatuhu upami henteu tobat kunyalira tah kitu aminon geus ngalaksanakeun pamurtadna teh henteu naon teu tobat anger wae kitu ta wajib pikeun imam istitabatu nyuprih tobatna wajib miwarang tobat kitu upami jami murtad teh henteu sadar kunyalira kitu teu sadar tobat kunyalira wajib pikeun imam teh miwarang tobat sok pikeun pimpinan teh pimpinan di daerah piwarang eta jamaah teh mae teh naon geus ngalaksanakeun pamurtadan wayahna enggal baik di kanaon Islam tah di kedanaon di piwarang tobat jalmi upami henteu tobat ku nyalira gitu lamun geus tobat ku sorangan mah geus enggal baik di kana Islam keuna teu wajib tapi lamun naon teras-terasan teu tobat tah pikeun imam wajib tub warji kudu naon enggal baik anjeun teh kitu gawe sok tobat anjeun teh baik di kana Islam eta. Jadi kewajiban pikeun imam eta pikeun pimpinan nyaeta miwarang kaeta jeung murtad teh supados enggal supados tobat lamun teu tobat ku anyar nyalira kitu. Wala yukbalu minu ilal Islam awil qatlu henteu ditarima ti eta jalma kecuali Islam atau dibunuh henteu ditampi itu ti eta jamin murtad teh naon rupi naon ibadahna bakal naon bakal mal aya pahala mah ditampi kecuali naon Islam nalika naon mah ma ditampi aina naon ibadahna kecuali
upami hoyong ditampi teh kembali kana Islam deui. Atarapi ayeuna lamun eta jami keukeuh teras-terasan murtad nurutkeun hukuman naon mah nyaeta awil qatlu dibunuh kitu. Dihukuman naon mah Islam lamun jami naon geus naon dititah tobat teu tobat wae maka naon qatlu dibunuh kitu. Dibunuh eta nurutkeun ayeuna hukuman ayeuna secara hukuman Islam jadi murtad mah dibunuh kitu. Waya betulu sarang batal kusabab murtad teh itu batal naon saumna batal tesah puasana batal tayamumna batal tayamum upami naon jami nuju naon ya saum teras murtad batal puasana jami nuju naon ya ayeuna tos tayamum ngalaksanakeun pamurtadan batal tayamumna kitu batal kusabab murtad batal puasana keur puasa Ramadan ieu mah teras naon ngalaksanakeun pamurtadan janten batal ayeuna saumna nuju tos tayamum bade naon ngalaksanakeun naon ayeuna salat ari teu naon ngalaksanakeun pamurtadan batal tayamumna kitu. Wa nikau sareng nikahna. Nikahna gen batal. Nalika jalmi naon nikana jalmi pernikahna gen batal qabla dul wa badahu sareng sabaduhul. Nikah nagen ayeuna batal jalmi naon naon tos murtad atau tos nikah teras naon murtad maka batal nikahna itu eta mah sate acan duhul sate acan dijima atanapi satos dijima kieu pan aya naon istri sareng pambeget ngalaksanakeun akad nikah akad nikah tos beres akad nikah itu nya salah seorang na anu etap dua panganten teh naon ayeuna ngalaksan pamurtadan pamegetna murtad langsung batal tah nikahna ogen gitu lamun diteruskeun kaditna janten non janten jinah jinah arek samemeh duhul arek sabar atawa non ye namenan tos samingon naon teh pangantena teh geus naon diwati geus dinaon diduhul ngalaksan pamurtadan batal naonana nikahna sami naon ogen anu geus lami ogen nikahna nya tos lami nikahna teh rumah tanggina teh pamegetna ngalaksan pamurtadan batal naonana nikahna na batal magi teu kenying kan aina non muslim kawin kanu non muslim teu kenying pan namatak batal nikahna diteruskeun naon nikah kitu bakal naon janten ayeuna jinah ka dituna teh dina dibatal nikahna wa kadang kitu deui eta na hukuman murtad eta diberat hukuman murtad eta. Nya kitu deui naon ayeuna ilam yaud ilal Islam upami teu gancang-gancang ayeuna balik kana Islam. Upami naon teu engal-engal balik kana Islam mah kitu. Fil mudati fil idatin waktu idah kitu. Ya. Upami teu engal-engal naon wangsul di kana Islam itu nya dina sajoro idah gitu soro idah hari idah tenon nya waktos itu ngantosan on idah tuh pamina on ayeuna tilu sasi sapuluh dinten ternyata
Pengidina waktu salebat waktu idah henteu engal-engal balikana Islam, tamaka batal. Upami naon mah kitu naon ayeuna masih dina lebet waktu idah lebet ikana Islam, tamaka naon sah deui naon teh akad pertikahan teh itu. Dan kia ayeuna batal nikahna eta jalmi murtad itu. Bos satu acan di duhul, satu acan di jima, tapi sabak dari jima gitu. Upami henteu engal-engal balik gitu, jamin murtad karena Islam dina waktos idah na, dina waktos idah. Upami ayeuna idah ayeuna non tilu bulan 10 dintan apa namanya? Dina waktos eta teh itu nya teu balik baik kana Islam waktos tilu sasi teh itu terasena pamurtadan eta ta maka eta teh naon janten batal kaituna nikana teh kitu batal lamun dina waktos salebat eta idah itu nya enggal baik kana Islam maka bisa naon dihukuman sah deui naon teh aina nikahna teh itu. Teu sah deui akad nikahna, teu sah akad nikahna. Jalmi naon murtad akad nikah teu sah itu. Jalmi naon istrina naon ayeuna muslim, ayeuna pamegatna naon rek dilapara naon ayeuna rek diakadan murtad teu sauladi teruskeun itu. Teu sah akad nikahna jalmi anu murtad itu. Haram pepencitanana jami murtad mencit ya cit hayam teu meunang dituang jami murtad mencit doma teu meunang dituang haram pepencitanana itu magi naon dihukuman jami naon teh kafir kan teu meunang naon urang nuang pepencitan jami kafir tadi naon akad nikah teu meunang kan akad nikah anu naon muslim ka non muslim teu sah secara hukum agama pan teu kenying naon anu muslim nikah ka anu non non muslim itu berarti anu murtad teh pan kafir dokuman kafir nikah ka non muslimah teu sah akadna teu sah itu tah anu murtad ngalaksanakeun pepencitan mencit hayam teu meunang dituang ku urang haram itu teu meunang neune teu ayeuna ngawaris teu ngamurtad ye anu murtad teh naon maot nya wika maotna teu naon ngawaris teu ngawaris sareng teu diwaris itu naon teu ngawaris ka jaka ayeuna para putrana nalika naon murtad eta kacanak naon ayeuna maot oge naon teu meunang warisan murtad mah nya teu kenying warisan jami naon ye murtad bapana naon maot budakna naon murtad teu meunang warisan teu ngawaris oge henteu meunang warisan lagi benten agama danu anon mah nya nubenta agama jaminon bapana non seorang non ayeuna kafir atau muslim teu meunang warisan ti bapana danon kafir teh atuh non bapana non ayeuna non ye ayeuna muslim anakna kafir anakna teu meunang warisan ti bapana jadi panon kahalang ku agama jadi nu ngahalang warisan teh benten agama kitu ngahalang kana non warisan nalika benten agama gitu. Mal meunang warisan teu ngawaris oge teu meunang warisan anu non murtad mah kitu. Tanaon patak bahaya lamun non jami anu murtad wikan ayeuna kacanak maot kitu. Sanak maot bakal abadi itu kekal di naon dina naraka na kitu jamur benten sarang naon jami naon anu ayeuna anu
kacanak Islam maot na itu nya kacanak iman Islam moal naon moal kekal moal abadi dina naon dina neraka na teh itu aya harepan itu aya harepan ayeuna dikasurgakeun asal naon maotna kacana kaimanan sareng kaislaman ari tos naon coplok tina kaiman kaislaman mah eta mah naon kekal suas jamin naon ye jalmi naon ayeuna ngantunkeun salat antos perbentenan antara nu murtad sarang nu sok ninggalkeun salat kalawan naon kalawan aya ngedul atunya jalmi murtad sarang jalmi anu ngantunkeun salat kalawan ngedul ya. Tate ari kana murtad mah atunya wajib naon dipiwarang tobatna upami naon teu tobat nyalira upami naon maka nu sok ngantun salat naon bae ngedul eta naon sunat disunatkeun eta ceukna kitab tahqiq mah disunatkeun bari naon moal langgeng dina narakana jaminan tara salat asakeun syaratna tadi kacanak ayeuna Islam maotna ngan eta teh ulah naon ulah ayeuna sing khawatir da ku ngantunkeun salat teh sok aringis teuing nimbulkeun ayeuna coplok kaimanan. Datian tawisna para sadayana aina balai anu bakal diturunkeun ku Allah ka jalma anu sok naon ngantunkeun salat itu balaina teh tiantawisna nyaeta khawatir aina naon ku Allah dipasian balai aina nalika maot teu tiasa ngucapkeun syahadat nalika maot coplok kaimanan. Pada kieu namanya teh kieu kan jalmi murtad mah bakal kekal dina neraka na. Jalmi nu sok ngantunkeun salat mah moal kekal dina neraka na. Habis cenah aya ahkeun da urang naon. Sanajan tara salatkeun baon da Islam. Moal naon? Moal abadi dina neraka na. Tah, sehingga naon? Taulah angkeun kitu margi naon? Margi hariwang tina akibat sok ngagabahkeun kana salat aringis teuing nalika maotna coplok naon iman gitu. Ulah digagabahkeun pada naon ayeuna tadi anu sok ngantunkeun salat mah moal abadi dina moal kekal dina narakana itu. Sehingga naon hayang harepan ka mana ka surgakeun tapi eta can kantenan margi naon margi Allah bakal masihan balai ka jalmi anu sok ngalaworakeun salat nyaeta dina nalika sakrul mautna naon nyaeta coplok dina kaimanan eta naon balaina teh itu eta hukuman-hukuman pikeun murtad nyaeta naon kacidanon berat na itu abot na numur tadma wajib ena non ngodoan rupi non ena perkara kewajiban agama si kantun ken keda di kodoan temenah ngete nah, sholat na di kodoan saum di kodoan jakat di kodoan lamun di kantun ken oke non ayena akad pertikan batal teras naon ayeuna teu meunang ngawaris, teu meunang diwaris. Eta naon hukuman itu. Jadi hukuman ti Allah Subhanahu wa taala pikeun anu naon murtad mah margi naon parantos ayeuna naon kaluar tina agama Islam itu. Benten sareng naon urang ayeuna maksiat anu naon anu sanes murtad nya maksiat nu sanes murtad mah masih naon aina sah naonana akad nikahna sah naon pepencitanana urang sok naon ye sok ayeuna ngabohong pamasiat kene nya sah naon pepencitanana kitu naon meunang warisan meunang oge ngawaris sanos eta saminon masiat nya ngabohong upat simuat nya nipu batur ngarampok eta masiat kitu tapi teu abot
abot naon hukumanana gitu. Di dunya geun geus naon, geus diberatkeun ku Allah hukumanana nu murtad kan tenanon, di akhirat nyaeta diabadikeun dina neraka upami dikat candak naon maot gitu nya. Atak karunya itu nya kajami jalma nu anu asalna Islam nya terasna pindah agama itu nya seueur kan seueur itu aya itu nya asalna Islam terasna ngalih agama na itu kacana kasana pangkarunyakeun gitu nya jami-jami nu kitu anu asalna Islam teras naon ngalih kana agama anu sanes eta dikanaon akhir hayatna eta teh naon anu bilah min dalik itu ta urang mah kedah tiasa naon ngajaga kana kaislaman urang itu. Tah mudah-mudahan pasudayana tos salitungkeusan sim kuring mun simangpat ka urang sadayana hapunten nu kasunina kalakuan sim kuring mah eta macanak nu resep Allah Subhanahu wa taala nelepatnya kaboran sim kuring, mudah-mudahan orang dipasian kakiatan ku Allah, pangrasa ku Allah, orang dikiatkin, orang non nyepengan kaislaman, kaimanu, kanon dikacanak orang mulih kalau subhanahu wa ta'ala. Itu saudara, wabukum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli say.